Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugri para wargi kumandar ramang. Mudah-mudahan sehat walafiat. Aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dina dengan aina semingguring bades neraskeun jajar cerita Sunda si Kurandil dina bagian anuka 24. Sarta can dikawitan semingguring ngomajak kanu teu acan subscribe mangga diklik tombol subscribe-na, teras like, teras komen, teras aktifkeun notifikasina supaya simkuring makin semangat dina benar ieu carios. Mangga urang kawitan bae. Der kasadayana mararanco. Panjang nemangs alam penting teka caturkeun dina ucaring ieu carita. Urang kocapkeun dina mangsa alam isukna be isuk-isuk. Baharja harita geus hudang. Maitis oge harita geus hudang. Baharja manehanana sadar yen dina teh keur aya dina tutunjukna maitis. Lantaran hutang acan lunas. Sapoe deui jiga-jigana Baharja kudu aya di dinya di lembur haur di imahna Maitis. Maitis kacida bungahna lantaran pagaweanana teh ayeuna mah hampang ku Baharja terus-terusan di gawean. Malahan mah dina waktu harita oge Baharja teh mantuan ka Maitis. Mantuan popolah sabi-sabi saeta oge. Ari pajabakan anu awewe biasana ku awewe dilakukeun kitunya ku Maitis dilakukeun memang hese Baharja teh ngalakukeunana. Baharja nyokotan suluh ka jero imahna Maitis. Terus eta suluh teh dipilihan anu kararing hungkul sanggeus kitu mah diasupkeun we ka jero hau. Sangu menikeun ka ngebul jika-jikana eta sangu teges timus. Di luareun imahna Maitis harita geus caang, malahan mah manuk oge geus kadenge cing carwit eta manuk teh. Tanda yen mangsa alam teh nyarelekna memang teu karasa. Ponon poe oge nyebrot harita ti belah wetan, nyaangan buana panca tengah. Kaimana Maitis mah acan kasinaran ku cahaya panon poe kakara ka lemur anu sejen, kakara ka sawah kacaanganana teh. Nya lila kulila mah geninganan nepi weh caang ka imahna Maitis. Sangeusna asak sangu jeung deungeunana Baharja diberi dahar ku Maitis teh. Brak be harita duaan teh barang dahar. Sedangkan anu ka warung mah diantepkeun heula we lantaran anu bogana kudu dahar heula kudu sasarap heula. Maitis mah bunga aya Baharja teh susuganan we atuh Baharja teh daekeun jadi salakina lantaran Maitis teh lengohan geus lila. Harta banda loba tapi eueuh anu ngurus, sawah oge eueuh anu ngurus, kebon oge sarua. Susuganan we atuh Baharja teh daekeun ka Maitis. Maitis teh teu goreng-goreng teuing atunya sakitu mah sedeng we. Baharja ge sarua. Teu kasep-kasep teuing, teu goreng-goreng teuing bejeunna be. Ngan pangawakan Baharja teh hungkur rada hideung lantaran Baharja mah sok ulin-ulinan ka itu ka dieu dengan luang jeung pangalaman nangtang tarung ka jalma-jalma anu jererago. Geus lila memang Baharja teh ngalakukeun tindakan anu salah, manehanana teh aya dina jalan anu salah. Hayangna teh gelut jeung gelut we, hayangna teh ngarampas, ngarampok jeung rea-rea deui. Tetela anu ngaranna hate mah memang teu katingali. Maitis geus kabengbat ku Baharja, Baharja ge sarua geus kabengbat ku Maitis.
Tungtung nama guntreng we ngobrol tabah Arja jeung Maitis teh. Ngan Maitis masuk di selangan ku ngeladangan anu di warung, ngeladangan jalma-jalma anu balanya. Tapi Arja teu ngamek. Tuning ngarti. Lantaran pacabakan Maitis mah memang boga warung. Ya kudu dilayanan atau anu dek balanja. Piraku diantepkeun bae. Kasugdi para wargi cak urang tunda heula Maitis jeung Arja. Insyaallah kapayuna kahareupna kasamper deui. Kiwari urang kocapkeun ka lemur anu geus lila katunda-tunda nyatana ka lemur Ciomas lemburna si Gurandil. Tisaprakna kalengitan Jang Dira jeung Nyi Sura nyatana indung bapana si Gurandil. Di lemur Ciomas teh memang sepi jempling. Kegiatan-kegiatan anu penting seperti halna latihan silat jiga nanti suung pisan. Jalma-jalma teh kan kitu we aya di imahna bari jeung nyawang kana kejadian-kejadian anu pernah katempa ku Mang Akri jeung Astam Katut anu sejenna. Nyatana dina waktu dipaehanana Jang Dira teh menikeun ka borobolan ku getih entak waas kacipta-cipta be ku Mang Akri jeung Astama. Nya ari kulila-lila teuing mah eta kejadian teh kapopohokeun katoler-toler ku neangan kasab, neangan duit, neangan pangumpa jiwa. Kapopohokeun ku ngalakukeun aktivitas unggal poe. Nya lila-kulila mah di eta lemur teh nyatana lemur Ciomas kudu aya pupuhu lemur. Pupuh lemur anu bisa tanggung jawab ka balarea, anu bisa ngayoman ka balarea. Tetela anu kapilih teh usakaber rahayat lemur Ciomas nyatana Mang Akri. Lantaran Mang Akri kungsi latihan silat ka Jang Dira. Nya Mang Akri oge nya tujuan, Mang Akri oge daikeun. Tungtung nama Mang Akri teh jadi pupuhu weh di dinya pupuh lemur Ciomas. Anu wawakilna nyatana Astam. Astam suhud pisan jeung sumanget boga rasa tanggung jawab. Mang Akri oge sarua. Jang Dira geus mere pituah jeung mere ilmu sok sanajan teu loba. Ku Mang Akri digunakeun pisan pikeun ngalatih anu sejen-sejena sangkan bisa ilmu bela diri. Salila 20 tahun Mang Akri jeung Astam mupuhuan di lemur Ciomas. Ayeuna mah imah-imah di lemur Ciomas teh beuki loba we. Lantaran jalma-jalmana anu baretonan can rumah tangga teh ayeuna mah geus rumah tangga, malahan mah geus bogon anak sagala. Mang Akri geus bogeun pamajikan nyatana Mira anakna Otang. Umurna sarua jeung si Gurandil. Terusna Astam oge geus boga anak nyatana si Dudung, pamajikanana nyatana Nyi Ara. Atma nya kitu keneh geus boga pamajikan jeung anak, Jurna oge sarua geus bogeun pamajikan jeung anak. Di lemur Ciomas ayeuna mah loba pamuda, loba pamudi. Tuning siap. Mun teu mah aya bancang pakewo ka eta lemur pasti bakal panghareupna. Nyatana Otang bakal panghareupna, da Otang geus bisaeun kana ilmu silat sok sanajan can sampurna silatna oge ala kadarna we. Sakitu-kituna geus diketerukeun ku Mang Akri kan jadi anakna. Malahan mah kasih Dudung ka anakna Atma. Nyatana uneh ka anakna Mang Jurni oge nyatana harita geus ditepakeun eta ilmu teh.
nya urang kocapkeun para kaum dangu dina hiji poe mang salam harita isuk-isuk. Mang Akri harita teu ka mana-mana anu biasana sok ka sawah atawa ka kebon, harita mah cicing we di imah ngumpul jeung kulawargana. Mang Akri harita keur diuk we dina Bang Barung. Sedangkeun anak namanya Otang geus eueuh geus ulin jeung si Dudung. Dek ulin cenah kawahangan hendek neangan lauk, sangkan bisa dahar anu ngeunah. Ari Mira mah pakpik-pek we di dapur harita teh. Nyangu jeung sajabana. Mang Akri bet inget tah ka Jang Dira. Bade sok nyeblak tah. Hatena Mang Akri teh sok nyeblak mun inget kana palabah dinya. Mun teu mah aya tah Jang Dira teh aya dikeuna, geus pasti bae. Mang Akri teh bakal bunga. Babarengan jeung jalma anu dipika hormatna. Mun teu mah Jang Dira aya keneh, pasti ieu lemur teh rame. Ya memang eta mah geus kuduna kitu merenti ajalina. Mudah-mudahan we ujang teh di alam kalanggengan, mudah-mudahan dihampura sagala dosa, ditempatkeun di tempat anu sae, di tempat anu pikabungaheun mungguhing Allah Ta'ala. Jeung deui emang teh Jang penasaran naha anak ujang teh salamet atawa henteu. Hal ieu teh can dikanyahokeun. Ojo ujang di duka di mana tuh aya laratanana. Sedih di. Mang teh sedih Jang. Ya Allah ya Robbi. Di mana atuh Nyi Sura? Mudah-mudahan we salamet. Di mana atuh eta orok? Mudah-mudahan we eta orok oge salamet. Mudah-mudahan mah. Itu harita gerentesna Mang Akri ngomongna teh lalaunan. Bari jeung teteupan mah neuteup. Nyatana ka imah-imah tatanggana deketeun imahna. Dina kayan kitu torojo anu datang tetela geuninganan Astam nu datang teh kadinya. Buru-buru Mang Akri teh ngagopayan atuh Astam teh beki gancang leumpangna. Tapi we ka imahna Mang Akri gek diuk dina Bang Barung. Karnaon mana teh Kri euy jiga nu keur ngalamon kitu geuningan. Nyeta. Dewek teh dam euy. Inget ka Jang Dira. Duh. Jiga namun aya wah. Resep juga teh bisa ngariung di dieu. Jeung di DKI penasaran. Ari istrina gitu jeung budak teh nah salamet atawa henteu nya euy. Duh. Mudah-mudahan mah salamet. Aya di kieuna bisa datang di ka dieu. Nya teuing atuh. Da kula ge teu apa yeuna masalah eta mah. Pan geus diteangan geuning harita oge teu kapanggih. Kahanap oge kana jurang diteangan ge da eueuh. Ya mudah-mudahan we atuh urang mangan bisa ngadua ke Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan we atuh salamet tunya. Nyi Sura jeung putrana teh salamet mudah-mudahan mah. Nya mudah-mudahan mah salamet. Urangan bisa ngaduakeun be mudah-mudahan salamet. Gitu anu duaan teh harita ngobrol. Bet jadi inget kana 20 tahun ka tukang. Dina waktu Jang Dira jeung Nyi Sura kamusibahan kedatangan jalma jahat nyatana si Ramped jeung si Ambara.
Mangsalam harita beki berang baik peran poya oge geus naik nyaangan buana panca tengah. Jadilah harita Mira datang ke dinya ngabejaan ka Mang Akri. Sangu jeung lalaupna geus sadia. Ya tungtung nama Mang Akri, Astam jeung Mira teh dahar bala kecerakan. Sagala dipedar sagala diomongkeun terutama nama ngeunaan jang dida nyisura jeung orok teh anu kakara 2 minggu harita teh. Anu katelah mah nyatana arsyada teh ya. Ngan duka kumaha eta nasibna. Nya mudah-mudahan mah cek Mang Akri cek Astam jeung Mira teh salamet aya di kieuna. Sareng sina dahar harita Mang Akri jeung Astam teh nuluykeun ngobrol deui di tepas mah ngobrolna. Bari jeung sing suruput harita kana cikopi. Pelenyun harita udud. Kerjong harita ngobrol sakala di pedarat ya. Harita kedatangan pamuda nyatana Dudung teh datang kadinya ngabejaan karo jadi bapana jeung ngabejaan ka Mang Akri. Hari wes harita ngabejaan kadinya. Ogo be Mang Akri jeung Astam teh kageteun buru-buru tumanya ka si Dudung. Ya daon Dung. Jika anu ruas kitu maneh teh. Mana rahe naon Dudung sok boro teu cumarita maneh teh. Iya jalma jahat, Pak. Aya jalma jahat. Di ditu tuh. Deket kotakan aya jalma jahat. Pokoknya nama menikeun ka gila kitu. Bentukna eta jalma teh. Kernaon kitu eta jalma di ditu. Nyeta mau bojang anu geulis. Nyi Esi dibawa. Tadi teh keur mandi di ditu. Esi dibawa ku eta jalma ku eta makhluk. Ngan bieu teh can beunang. Buru-buru tolongan tuh Pak. Buru-buru tolongan tuh Mang Akri. Karunya Nyi Esi. Duana harita seuleuh pelong nyata Mang Akri jeung Astam. Tapi teu burung sadar harita Mang Akri. Ayo buru-buru buru-buru urang tulungan hayu buru. Hayu atuh Astam. Weh cicing we sia teh. Hayu buru. Astam harita kasima. Mang Akri harita manehna buru-buru kaluar da kabeneran atuh. Papakean mah da teu tata dege make celana komprang jeung bajuna anu geus biasa dipake keur ulin. Hari Astam harita sarua luncat harita kaburuan. Tungtung nama harita berengbeng be. Dudung lumpat ti heula. Mang Akri jeung Astam lumpat tukangeun si Dudung. Barang-bang nu tiluan teh harita lompatan gancang pisan. Papanggih di jalan anu sejen. Pokona mah milu we cenah keun we tong loba tatanya. Tungtung nama bring we jalma-jalma teh ngabring nuturkeun ka Dudung ngadeuketan ka wahangan. Kasampak teh bener we aya makhluk anu pigagilaeun. Pembentukanana jiga lalai, bogaeun jangjang. Teteh para kaum dangu nu katelah si Wisna teh si lalai iblis. Manehanana keur neangan mangsa, neangan parawan, neangan mojang-mojang anu geulis. Pikeun nambah kakuatanana, pikeun nambah kasaktianana. Hari Esi jeung Uneh da kabeneran harita teh Esi Uneh jeung 2 baturna teh marandi di wahangan. Nyeuseuh mandi di wahangan. Lain cai deket pancuranana deket imahna. Tapi kulantaran hayang kokojayan teh nu matak mandi teh di wahangan. Si Wisna si lalai iblis harita keur ngudag-ngudag Esi we anu kabur. Esi teh mungeun ditewak ku Wisna. Sedangkeun Uneh jeung 2 batur nama cocorwokan we mental tulung kanu sejen. Kalayang harita si Wisna kakalayangan. Siat kap. Si Wisna harita hasil newak Esi terus dibawa hiber ka Jomantara. Uguh we anu sejenna nyatana Uneh teu colohok jeung 2 baturna. Darilah Dudung datang jeung Mang Akri Astam katut anu sejenna.
Tapi anak ge colohok lantaran si Wisna si lalai iblis teh mawa esih teh harita ke tempat anu jauh. Bingung tah, da teu bisa hiber atuh Mang Akri mah. Yo kumaha tuh Pak yeuna? Tuh esih dibawa. Tuh bake jauh bae. Udah ge nama udah euy. Ayo udah. Celeng. Mang Akri jeung Astam loncatan. Manehanana pupuh lemur kudu bisa nulungan wadia baladna, kudu bisa nulungan rahayatna. Rekumaha oge kajadianana kudu bisa nulungan. Atuh bereng bang be. Mang Akri mah harita lulumpatan ti baranting hayang nyusul eta makhluk nyatana si Wisna si lalai iblis. Waktosna parantos para kaum dangu urjing kantun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.